Waalaikumsalam. Alhamdulillah wahdah sadaqa wa'dah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qtada bi hudah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Sadaqallahul 'azim wa ballagha nabiyyul habibul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pangarsan mulia anu kusing pribados ditedak pidoana drama oke kaseluruh jamaah baik anu tebih maupun anu cakatna teristimewa ka para asatidil kiram, para dewan guru, para kesepuhan, oke para santri, mudah-mudahan urang sadayana ayeuna maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Puji sinaran puja mangga urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla anu parantos maparinan berbagai macam kanikmatan ka urang sadaya. Mudah-mudahan urang sadayana singkalbetkeun hamba-hamba Allah anu pandai mensyukuri karena segala nikmatna. Salawat serta salam pamugia selalu dilimpah curahkeun ka paduka alam Nabiyul Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti biasa, yang pertama orang ngaos tafsir upami dina sawina Shahifah 45 bagian ya Bani Israil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israil adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun wa la talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Bani Israil. Hei anak putune Israel atau hei Bani Israel. Aulada Yaqub tegese pirang-pirang anaknya Nabi Yaqub. Udkuru becik nutur sira kabeh nikmati ing nikmat isun. Allati an'amtu 'alaikum kang wis aweh nikmat isun 'alaikum ing atase sira kabeh. Ay ala abaikum tegese ing atase pirang-pirang bapak sira kabeh minal inja'i min fir'auna saking nyelametaken saking Firaun. Wa falakil bahri lan nigare lautan. Wa tadlilil ghamami lan naubane mega.
wa ghairi dzalika lan yana mangkono kabeh bi antashkuruha kalawan nyentah nyukuran sira kabeh ha in nikmati bi taati kalawan taat ing isun wa ufulan becik nuhun sira kabeh bi ahdi kalawan janji isun alladzi ahadtuhu kamus ngajanjian isun hu ing ahdi ilaikum maring sira kabeh minal imani nyata saking iman bi Muhammadin kalawan Nabi Muhammad ufi maka mohoni isun bi ahdikum kalawan janji sira kabeh alladzi ahadtu ilaikum kawis ngajanjian isun ilaikum maring sira kabeh minal thawabi saking ganjaran alaihi ing atase iman bidukhulil jannati kalawan manjing dening surga wa iya farhabuni wa iya lan iya isun farhabuni maka wadi sira ning isun khafuni tegese pada wadi sira kabeh ning isun fitarkil wafai ilm ninggal lohoni bihi kalawan ahdi duna ghairi qarana nasulian isun wa aminun pada iman sira kabeh bima kan barang anzal tu kamu selunakan isun minal Qur'an nyata saking Al-Qur'an musaddiqan halika beneraken lima kode barang ma'akum kang tetep sarta sira kabeh minal Taurat nyata saking Taurat bi muwafaqatihi lahu kalawan ngapurine Qur'an lahu kedua ma'akum atau Taurat lahu kedua Taurat atau ma'akum atau mutakan fi tauhid dalam nauhidakan manuwatilan sifat kenabian wala takunu awwala kafirin bi lan aja'al sira kabeh awwala kafirin iku kawitane wong kang kafir bihi kalawan Al-Qur'an min ahli kitabi saking ahli kitab li anna khalfakum kana satumune sabune sira kabeh tabarun iku nganuti lakum kedhe sira kabeh fa'idmuhum alaikum maka utawi dosane man tabi'at atau taba'u man tabi'at alaikum ikut terpikir sira kabeh wala tashtarulan aja ngagunta ganti sira kabeh tastabdilu tegese keprina ganti sira kabeh bi ayati kalau firman isun allati fi kitabikum kang tetep ing dalam kitab sira kabeh Nabi Muhammadin saking sifate Nabi Muhammad famana qalila ing harga kang setitik iwadon tegese urupan siram kang setitik minad dunya saking perkara dunia aila taktumuha tegese aja pada nyebutaken sira kabeh ha ing ayati khawfa fawati ma tahudunahu min safalatikum karena wedi porote barang kang pada ngalap sira kabeh hikmah min safalatikum saking wong bodone sira kabeh wa iya ya fattaquni lagi iya isun fatakun maka becik pada wedi sira kabeh ning isun khafuni tegese pada wudi sira kabeh disun fidzalika ila maqala hikmah fidzalika ila maqala la taktumuha hikmah be al-mafhum la taktumuha duna ghairi ornana saja disun wala talbisu lan aja pada nyampuri sira kabeh Tuhan itu tegese nyampuri sira kabeh tegese aja nyampuri sira kabeh al haqqo ing hak Allah diunzila kang wis den turunaken ya al-haq alaikum yang sira kabeh bil batil kalawan kang batil alladzi taftarunahu kang pada gawe-gawe sira kabeh ing batil wala taktumul haqq lan aja diputaken sira kabeh al-haq ing hak nakta Muhammadin nyatane sifatna Nabi Muhammad wa antum ta'lamun hal utawi sira kabeh ta'lamuna iku pada wong sira kabeh anahu satumune na tu Muhammad hakun iku hak wa aqimulan pada ngajenengaken sira kabeh asmata ing salat wa atulan pada mayar sira kabeh az-zakata ing zakat
warka'u ma'ar raki'in, warka'ulan pada salat sira kabeh ma'ar raki'in serta wong salat kabeh. Salat tegese pada salat sira kabeh ma'al musallin tegese serta wong kang salat kabeh. Muhammadin yatane Nabi Muhammad wa ashabihi dan kira-kira sahabatnya Muhammad. Wa nazzala wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Kadang-kadang ayat suci Al-Quran diturunkan ku Allah ke kanjeng Nabi Muhammad SAW melalui malaikat Jibril. Eta ayat penyebab turunan sok disebut asbabun nuzul. Begitu pula dengan ayat hadis di kanjeng Rasul, eta biasanya ayat penyebabna sok disebutna asbabun wurud. Nah, ia ayat ya Bani Israil ayat penyebab turunnya sehingga ia ayat turun. Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah, penduduk negeri Madinah anu di antara mayoritasnya adalah orang-orang Yahudi. Anu para ulama-ulama Yahudi ieu ngarumbak karena isi kitab Taurat. Di antaranya sifat-sifat kanjeng Rasul itu deui hukum ranjang diganti jadi jilid. Nah, visi dan misinya sampai ke kitab Taurat dirubah, direvisi, direparasi, diedit. Tujuannya adalah supaya ulah eleh dibawa dan supaya mendapatkan penghasilan harta duniawi. Ia menutup kemungkinan di zaman keluarga bisa terjadi Al-Quran diutak-atik, diubah baik lafaz maupun makna, tafsiran disalewangkeun. Tujuannya naon? Pikeun mendapatkan duniawi atau pikeun mendapatkan jabatan, pikeun kepentingan pribadi atau pikeun kepentingan kelompokna. Bisa diutak-atik. Seperti kemarin halimu surah Al-Maidah diselewengkeun penafsiran. Tujuannya naon? Supaya memenuhi keinginan nafsuna. Akhirnya orang-orang timur Aceh, ulama-ulama orang itu akan bicara, kadang-kadang ngabela itu sebabna ayat tujuan duniawi, duka eta menang duit, duka menang jabatan. Mungkin ayat komitmen di antara mereka sehingga mereka berani merubah ayat-ayat Al-Quran. Nah, itu pernah terjadi di Madinah. Anu mayoritas penduduknya ia adalah Yahudi. Anu pagawean ulama-ulama Yahudi tadi ya ngarubahkan sifat-sifat Nabi Muhammad. Anu tadina dibejakeun putihna ke merah-merahan, merah merona cenah kulitna, dirubah jadi warna hidung supaya ketika datang Nabi Muhammad tuh dikenal. Naon sebabna? Tadi teh bisa ngalih dibawa. Reputasi mana bisa hancur gara-gara kedatangan Nabi Muhammad. Harus digemur-gemur ke kitab Taurat maupun Injil. Eta dihapuskan, diganti bahkan direvisi. Nah, akhirnya Allah diturunkan ayat-ayat anu isina teh mengungkap kenikmatan-kenikmatan anu pantos dibikin ke Bani Israil anu hidup di zaman Nabi Musa alaihissalam. Urang eta sakitu ya. Ketika aya jelema ngalunjak ka urang, ngalawan ka urang, tedek nulut sok urang ngungkit-ungkit teh. Dia pangkeun leutik ku aya lulusanna. Sakola sampai lulus bahkan kuliah sampai sarjana sampai yang aing. Pada tenurut gitu kan, diberi Islam judul jasa. Padahal kalimat-kalimat Allah selalu diberikan kepada diistimewakan di zaman Nabi Musa alaihissalam. Nah, akhirnya turun di ayat, Ya Bani Israil adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum. Hei Bani Israil, Bani eta jamak tina ibnun.
anak itu nama. Zaman lain zaman mudzakkar salim, pambalina dan biasanya zaman mudzakkar salim. Iya karena sibeh zaman mudzakkar salim, mulhaq zaman mudzakkar salim. Nah sebabnya lantaran berketurunan laki Bani Israil itu maksudnya keturunan laki bika keturunan Bani Israil itu adalah nama asli Nabi Yakub alaihissalam. Kalau tidak ada sejarah, kalau di mana negara karena Israel, iya disebut Israel kan. Bani Israel karena Bani adalah keturunan, Israel itu adalah Nabi Yakub alaihissalam karena ngaran aslinya adalah Israel. Lain, awal lama kan kalau dijadikan negara gitu. Jadi Isra artinya abdu lamun di bahasa Arab. Il eta artinya apa? Jadi lamun di bahasa Arab mah Isra eta Abdullah. Jadi Bani Israil eta artinya he keturunan Abdullah Sa'dullah. Eta adalah Nabi Yakub alaihissalam. Julukan eta Nabi Yakub mah. Karena nama Israil artinya Abdullah lamun di bahasa Arab. Lanjut dijuluki ke orang-orang harita ngaranna Yakub. Sahabat Israil, aulada Yakub. Maksud nama adalah anak-anaknya Nabi Yakub alaihissalam. Turunan Nabi Yakub. Karena pada harita di masa kenabian Nabi Yakub alaihissalam, Nabi Yakub ngagalina putra sebanyak 12 sausin. Putra pertama ini ngaranna Rubel. Lain saya tahu ini Rubel namanya. Imam Rubel. Eta Nabi Yakub paling sulung, paling pertama. Kakak pertama. Anu paling bungsuna ngaranna adalah masih kenal. Nabi Yusuf alaihissalam. Maka ketika Nabi Yusuf ngimpi dia kan ngimpi tinggal bintang 11 atau kakak-kakaknya 11. Laju matahari jeung bulan eta ibu bapakna. Lisa jadi dasar itu kita kena hormat kami. Orang kita bakal terlalu bukti impian teh. Nah jadi eta sejarahna. Jadi kualima dijadikan ngaran negaranya Israel. Eta pendudukna komunitas nas disebut Yahudi. Eta karena salah satu nama iya putra Nabi Yakub ada 12 daan namanya Yahuda. Ayah Yahuda. Akhirnya dinisbahkan ke dirinya. Akhirnya Yahudi dua orang Indonesia dinisbahkan dibangsakan jadi Indonesia gitu. Turki jadi Turki, Makkah jadi Makki. Bahasa Arab gitu. Yahuda jadi Yahudi, artinya bangsa Yahuda. Nah, akhirnya tadi nama eta ngaran komunitas, ngaran cek orang organisasi lah gitu kan bilang aya NU, aya Muhammadiyah. Heubeul-heubeul dua ngaran agama kan Muhammadiyah. Agama kan cara Muhammadiyah bisa keneh. Eta ngaran organisasi dan ngaran agama. Gerombolan. Jadi ngelisbahkeun dirinya karena salah satu putra Nabi Yakub ngaranna Yahuda jadi Yahudi eta komunitasna. Yahudi. Ngan heubeul-heubeul eta nya jadi ngaran komunitas, kualima jadi ngaran agama segala. Jadi kalau ditanya agama naon Yahudi. Negaranya di mana? Israel. Karena kalau Israel itu kan adalah nama Nabi Yakub, nama asli Nabi Yakub alaihissalam. Artinya Abdullah. Orang-orangnya anu menganut iya disebut komunitasnya disebut Yahudi. Kualima dijadikan dengan agama. Baca dia ya Bani Israel, Bani Israel. Maksudnya adalah anak-anak Nabi Yakub alaihissalam keturunan sampai ke kapuaripan dimulai zaman eta Nabi Yakub sampai ke 900 abad eta diabadikan ke Allah komunitas Yahudi eta. Karena berdasarkan Al-Qur'an lainnya depan walau tardoan kal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Moal kudu ridoeun, moal kesenangan. Saha orang-orang Yahudi jeung orang-orang Nasrani sampaikan anjing mengikuti karena jejak lampah mereka baik eta kebudayaan, agama, produk-produkna, pokoknya moal meunang es nama, moal meunang dahar, moal senang, lamun urang bisa mengikuti ka manehna terus diserang urang, baik melalui media, melalui kebudayaan segala macam diserang terus. Kayak urang geus tunduk geus patuh ka manehna arak senang manehna. Eta sampai yaumul kiamat maka Yahudi sanajan komunitas saeutik
kuat lantaran Allah diabadikan dia yakin baik. Di zaman Nabi Yakub coba Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa, dan Nabi Musa terkenal. Nabi Musa terkenal orang-orang Yahudi. Terus sampaikan ke kan ayat Yahudi itu. Maka kitab gade mana nama? Ayat 2 ada pakai pokok. Yang pertama adalah kitab Taurat. Eta diturunkan ke Nabi Musa alaihissalam. Eta disebutkan ke perjanjian lama kemarin. Pernah ngobrol lagi orang Yahudi langsung di Citra Raya. Jadi Taurat disebut nama Taurat. Turunnya ke Nabi Moses kemarin. Ada maksud nama Musa. Laju kitab kedua adalah kitab Zabur disebut Mazmur kemarin. Eta turunnya ke Nabi Daud disebutnya kemarin Nabi David. Coba nama Daud. Ada orang yang ada kerja David. David Daud. Dan mana kualitas kitab baru dasar mah Taurat diubahan pernah direvisi. Anu tadi nanti bedakan sifat Nabi Muhammad kieu diubah kemarin. Laju dina Zabur kitu deui kalahnya teh kitab baru disebutnya kitab Talmud. Anu eta kitab Talmud teh isina paling biadab kitab sedunia. Naon sababna ajaran eta merangan agama lain selain Yahudi itu adalah ibadah. Maka wajar di Palestina. Ketika perang main nama lain hanya ngehantam tentara, tapi masyarakat sipil bahkan ibu-ibu budak ketik bahkan orok dibantai kemarin nama. Nah sebabnya ajaran kitab Talmud pasti pokoknya nama lihat daripada Yahudi diserang kemana itu adalah ibadah. Maka terus dibina yang wajib militer orang-orang Israel dimulai sejak dini di SDN. Maka jiwa perang itu lumayan. Hari orang kalau mah benang obok-obok ke batur ayah bab jihad ya atau terus dianggap teroris. Horeng mah eta adalah usaha keluar tujuan supaya semangat jihadnya hilang. Akhirnya argumen nama terus diperkuat, argumen diperlemah dengan ideologi-ideologi seperti itu bahwa tambah teroris kekerasan. Horeng eta pendapat di batur diasutin ke urang didengin bae. Akhirnya diterapkan di urang, dilengitkan pelajaran jihad segala macam. Tujuannya itu mana makin kuat orang makin lemah. Mungkin diserahkan. Mata ulah bilang dibodohi. Gede-gede orang teroris. Bukan golok teroris. Ya. Jadi teroris itu mudah sekali disematkan orang Islam. Yang banyak teroris. Tapi sudah yang orang-orang Yahudi itu ngebantai orang Palestina. Ayo menyebutkan teroris Israel. Seolah-olah terorisme Islam. Islam itu identik dengan teroris. Kata pemahaman-pemahaman lain yang terus digegerkan ke orang. Sehingga orangnya umat Islam sendiri pahamnya ke situ. Ayah anu dakwah amar ma'ruf nahi munkar. Dianggapna orang keras deui eta mah. Lantaran kitu urang teracun itu paham-paham di luar anu hendak mematikan semangat jihad. Uzkuru nikmatihim, keturunan Nabi Yakub. Coba analin, ingat nikmati cek Allah kana nikmat Taurat. Allati an'amtu alaikum anu parantos pastikan cara lanjeun. Kasa maksudna ai ala abaikum tegas nama kana leluhur maneh kana bapak moyang maneh minal injai min Fir'aun. Coba ingat kembali kisah penyelamatan orang-orang Yahudi, orang-orang Israel tina kejaran Fir'aun. Kalau mau diulangi sejarahnya bakal seorang kurang. Namun lanjut mangajina panjang lebar ya hanya sepintas doang. Penyelamatan orang-orang Israel, orang-orang Yahudi terhadap Fir'aun. Ayat kata anugerah Allah, nikmati Allah. Laju wa falakil bahri eta lautan rusak itu luasna ketika dikejar Nabi Musa jeung orang-orang Israel kita ku Fir'aun jeung kelompokna bingung banget mentok di pantai nggak kalapot atuh ngadon paik-paik aja bae cicing bae dibantai ku kelompok Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa dibere mukjizat ku Allah mantekeun tongkat terbelah eta lautan brak jadi jalan. Akhirnya Nabi Musa lewat tadinya jeung pengikut-pengikutna nya Bani Israil anak keturunan Nabi Yakub dibelaan terus ku Allah Subhanahu wa taala. Pas Nabi Musa mancat ke anak buahnya, Firaun jadi di tengah, ditutup kembali, buat tupai akhirnya. Bani Israil berarti dari keturunan biasa. Keturunan para nabi memang.
mentak awal mulanya mah terkutuknya tak itu Bani Israel tak. Jadi mana yang ngerasa keturunan para nabi, laju ngerasa yo hebat, akhirnya mana itu nggak ngomong keturunan baik. Jadi ayo selalu ngomong keturunan bahwa ayat keturunan para nabi kami mah adalah misalnya sampaikan pernah aku hidup wah aku anak Allah. Jadi tidak diistimewakan baik Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya dengan kesombongan ia dikutuk Allah Subhanahu Wa Taala. Mentak jadi pelajaran bagi orang. Sehebat apapun keturunan orang, udah dibangga-banggakan keturunan orang. Ndek tebe ta, ndek keturunan Habib dah, ulah dibangga-banggakan. Nah sebabnya lantaran doang Bani Israil kan. Kadang-kadang kan kita masantren, barang masantren tanya pada batu mengapa tuh nanti menjadi maaf keturunan bagus. Kira aku jadi tebe cina ngaji, kira aku Habib ngaji, mau mungkin cerita jadi bersemangat. Mau ilmu al ilmu yati walayuta, al ilmu yuta walayati. Ilmu mah tidak datang Quran, itu bisa datang serangan. Jadi kita perlu usaha masing-masing. Ulah ngandalkan keturunan, ulah ngandalkan karena jabatan, segala macam ulah perlu usaha serangan. Justru kalau pulang aku keturunan bagus, tapi kelakuan goreng, bahkan ada kebodohan, etak rusak karena citra keturunan tersendiri. Rusak karena citra keturunan itu sendiri. Akhirnya orang menjadi rusak dari itu. Nggak boleh mencoreng nama baik. Maka nggak setelah di agung-agung di pamer-pamer orang. Pokoknya mah guys hasil karya orang baik satu mat. Dalam diberi ilmu Allah, keturunan bagus atau bagus, janji Allah diangkat derajat dalam beberapa tingkat. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat. Jadi dengan derajat ketamu diberi ilmu Allah. Lain ada keturunan baik, loba keturunan nabi ge anu sesat. Ulah-ulah mun wali nabi be doangkan an. Nauzubillah pan jadi kafir. Padahal mah anak Nabi Nuh alaihi salam. Keturunan bagus, bisa lagi jadi bagus. Watat lil ghamam jeung nyuhana awan. Jadi teh Bani Israil terperangkap dina hiji gunung anu adi pada pasir anu matahari eta luar biasa. Trik matahari panas kacida. Tahun-tahun selama 40 tahun. Itu bisa keluar dirinya. Asal niat jalan balik dia terus selama 40 tahun. Ya mungkin kalau di urang teh mah kabeli toibat katanya pernah lah cerita. Emang itu urang mah yakin jalan tekan dia, tapi pun ada dia deh. Balik deh. Nah, orang Bani Israil pernah ngalami segitu kan. Terus selama 40 tahun, padahal di bawah terik matahari panas di padang pasir itu. Eta ku Allah diberi awan tadinya, nyuhan sehingga mana adem segar. Eta kan nikmati Allah, mau banyak sak Bani Israil itu mungkin Allah. Wa bayi tadi jeung segen-segena, topang masul Bani Israil. Diistimewakan Allah. Di antara dihampura kesalahan-kesalahan dengan datang ke Nabi Musa ketika munajat di gunung Turisina diberi kitab Taurat. Laju ayat batu anu ketika dipantek kubak tongkatna sampai keluar 12 mata air. Air dibangkitkeun bae setelah mati. Laju nurunkeun mana jeung salwa seluruh pokona mah ka Bani Israil mah. Ta cek Allah mengungkap karena kenikmatan-kenikmatan anu pantas dipastikan ke Bani Israil. Lanjut cek Allah wa aufu bi'adi. Yang bi antas kuluha bi taati. Cek urang mah geus atuh syukuran ku maneh. Eta nikmat-nikmat teh dengan jalan taat ka kula ulah ngebangkang model kitu. Panggeus loba cek urang mah kenikmatan-kenikmatan anu dirasakeun ku maneh cek kaula. Wa aufu bi'adi jeung aranjeun kunaonan kana janji kaula. Anu kula teh geus dijanjian ka pakaraja bahwa arek iman ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngomongna bahwa arek iman ka kanjeng Nabi Muhammad kira mun diutus, tapi ternyata setelah diutus bohong. Dianggapna Nabi Muhammad eta nabi palsu. Nabi bohong, utusan palsu. Laju sifat-sifatnya dirubah dina Taurat sehingga umat-umatna ngajakeun heueuh bae lain kitu.
sehingga lo baru terkenal kanjeng Nabi Muhammad. Padahal jelas seperti cenah meninggal Nabi Muhammad diakukeun jeung kata Allah laksana seperti ibu meninggal ke anaknya. Jadi moal kudu samar deui geus jelas di Al-Qur'an. Dina kitab-kitab terdahulu. Ufi bi ahdikum. Maka tohonan panjenengan bi ahdikum janji-janji aranjeun. Ya ufi ya. Maka kula bakal honan deh karena janji-janji anjeun. Alladzi ahadtu ilaikum anu kula ngajanjian ka aranjeun minas sawabi bahwa kula ke bakal diberi ganjaran lamun daek taat. Alaihi atas keimanan teh ya. Kumaha ganjaranna pahalana bidukhulil jannati engkau bakal diaraskeun ka surga. Pas perjanjian bakal iman ka Nabi Muhammad, jadi Allah dijanji deh bakal dalam iman ka kanjeng Nabi Muhammad bakal diaraskeun ka surga. Wa iyya ya farhabun. Laju hanya kepada kula anjeun kudu sieun mah. Ulah kudu saja, ulah sieun ka kuntilanak. Ulah sieun ka pocong. Ulah sieun ka makhluk, tapi hanya ka kaula sieun mah. Makhluk mah mau bisa berkutik ku malam digerakin ku Allah. Tariknya kan dia ngomong. Khaufuni fitar fil wafai. Aranjeun teh kudu salieun dina masalah ninggalkeun ngohonan bihi kana perjanjian teh. Duna ghairi ulah kasieun kaula sieuna, kudu ka kaula. Jadi kudu sieun atas nilayaan kana perjanjian teh bahwa iman ka kanjeng Nabi Muhammad. Kudu sieun. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Wa aminu jeung aranjeun kudu ariman. Bima anzaltu kana naon bae anu ku kaula geus diturunkeun ti Allah. Minal Qur'an model Al-Qur'an kana Allah diturunkeun ka kanjeng Nabi Muhammad melalui Jibril eta percaya. Musaddiqan lima ma'akum bari ngabenerkeun lima ma'akum. Kana kitab kita yang lima kana kitab karena kitab Taurat ma'akum anu ayat bareng jeung aranjeun pamarane kuring nya kitab Taurat anu diturunkeun ka Nabi Musa alaihi salam disebut Taurat perjanjian lama disebut. Lamun Majmul disebut perjanjian baru. Eta teh cekel kumaha kunaon barang turun Al-Qur'an keuh tagih jeung kelangkang Taurat bae padahal eta geus bisa geus disempurnakeun deui melalui Al-Qur'an. Jabur ku Allah tadi tentu eta kan geus aya geus expire na cenah geus kadaluarsa diganti ku Al-Qur'an. Kunaon keukeun bae anu eta. Panggeus janji mah iman ka kanjeng Nabi Muhammad yang diutus. Tapi mana buktina kumaha? Coba tohonan janjina cek Allah. Bi muwafaqatihi lahu ya bi muwafaqatihi ku jalan ya bi muwafaqatihi ku ngaturana kitab Al-Qur'an lahu kana Taurat. Penyempurna ieu pada Al-Qur'an. Jadi akur bae jeung ajaran Al-Qur'an, jeung ajaran kitab-kitab terdahulu, model Taurat, Zabur, fi tauhidi dina masalah tauhidna, wa nubuwati jeung sifat kenabiana, sama bae. Akur, kita anu beda. Dia tadi salat amehna kitab-kitab Allah keneh ieu. Injil, Zabur, Taurat, kabeh eta adalah kitab Allah Subhanahu wa taala. Ngan belum diganti atau jadi baleda. Iya, tangan-tangan anu bertanggung jawab dari ganti. Akhirnya ayat perbedaan tauhid semua ya. Karena seluruh nabi dimulai zaman Nabi Adam sampai ke Nabi Muhammad itu tugasnya nyebarkan tauhid yang paling pertama. Wala takunu awwala kafirin bi umatnya cek Allah aranjeun Bani Israil keturunan Nabi Yakub Israel cek Allah Yahudi ulah ngajadi orang pertama ulah ngajadi pencetus jelema kafir jelema ingkar terhadap Al-Qur'an. Umatnya ulah jadi orang pertama anu percaya Al-Qur'an. Min ahli kitabi model ya ahli kitab eta. Ya, anu nyekel kitab Taurat, Zabur, Injil, eta ahli kitab. Jadi orang-orang kafir eta sama aya ahli kitab, aya musyrikin ya. Musyrikin mah pokoknya mah mempertuhankan selain daripada Allah sama Tuhan. Ayat ahli kitab, jadi kekeh karena kitab terdahulu bung diganti ku Al-Qur'an padahal sekian panggil disebut ulah ngajadi orang pertama anu percaya Al-Qur'an
Jadi pas generasi kesabaran mereka nya. Di zaman Nabi Yakub kene. Oh li anna khalqakum tabaun lakum. Karena saknya nyana jelema anu disaburening ajeun anu berasa seterusna eta bakal mengikuti karanjeun. Mungkin Pak Ismu alaikum mungkin dosa eta bakal dilimpahkan ka anjeun. Di samping mana lagi berdosa itu beriman kana Al-Qur'an. Ngan berhubung itu terpercaya gara-gara kumaha akhirnya kan mengikuti karena leluhurna. Berarti mana orang pertama di zaman hari data anu baheula mah atuh zaman baheula kan orang pertama. Lamun urang ke kuari misalkan hitoban mana ulah jadi orang pertama anu percaya kana Al-Qur'an. Urang pertama ya urang boga anak, boga icu. Terus kan itu kahandap. Ngikuti kana ajaran urang, terpercaya kana Al-Qur'an. Berarti urang adalah orang pertama nisbah tina keturunan kahandapna tah. Eta ulah kitu cenah awas, ulah jadi pencetus, ulah jadi orang pertama anu percaya terhadap Al-Qur'an. Mentak lain masalah Al-Qur'an mah dina seluruh sifat goreng eta urang boleh menjadi orang pertama. Berdasarkan hadis tadi sawin ayat. Cek Kanjeng Nabi, man sana sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amilaha ila yaumil qiyamah. Ayat hadis saya. Sahajalma anu ngalakukeun hiji kelakuan sayyi'atan boleh kelakuanna. Ya, misalkan kumaha? Lamun hajat urangnya biasana sok amprekan nyata musik. Eta pan di mana mimiti eta pasti orang pertama eta. Keur baheula teh ulah-ulah ka zaman Rasul aja zaman para wali, zaman Pak Guru ya Pak Guru sakit pernah ditanya. Baheula mah cenah nikah eta lalaki dan orang tadi tukang KUA ngobrol sama. Ditigahkeun itu ditatar dan segala bab itu diajaran. Lamun terus tegera dipara ketikahkeun. Bika nama teh jangan nyaho, ieu mah bae. Jadi hanya urusan laki. Ari poin panci mana eta? Panganten direndeng-rendeng. Ya, bahkan di perumputan ya, lain hanya istilah eta surahna istilah campur aduk jeung awewe eta anu diharamkeun jeung bisa pasek pelakuna eta surahna dina Ianul Talibin juz awal sahifah terakhir bi antatadumma ajsamuhum. Jadi kumpul ngajisin satu sama lain, misalkan ping-pingan nempel, kulit nempel jeung orang anu lain baraya lain mahrum. Eta bahwa haram munafiskun. Kalakuan mulai kitu eta ikhtilat haram hukumna pasek. Nah, pasti orang pertama eta. Aya orang pertama ngin budaya hiji kudu direndeng-rendeng, anu kadua kudu aya musik. Pokona mah lamun musik badak lain hajat eta paeh deui. Sampai aya ideologi kitu nya, aya pemahaman kadinya. Karena tak bau-bau eta. Nah, berarti eta jelema geus nyieun tradisi. Nyieun kelakuan anu goreng. Lanjut diikuti ku seterusna sehingga kuarima anak kecukuran. Itu ideologina. Ya pahamna. Berasumsi bahwa lamun hajat mah wajib kudu diterusi. Lamun akad mah wajib kudu direndengkeun. Seolah-olah mana eta beranggapan bahwa lamun direndengkeun itu sah. Seolah-olah lamun terus entah bersihkan lain hajat ngaran. Paeheun jasuna. Nah, eta diikuti pan, eta kumaha ke akibatna jelema pertama akan ngieun. Fa alaihi wizruha, maka bagi jelema anu ngayakeun pertama jadi pencetusna eta mana boh ieu wizruha bakal diberatkeun kana dosana. Wa wizru man amilah henteu cukup hanya dosa eta doang, tapi wa wizru man amilah jeung dosa-dosa jalma anu ngamalkeun kana tradisi anu dilakukeun kumaha teh. Ila yaumil kiamat terus sampai kiamat lamun teu ulah eta tradisina. Mana nama geus paeh anu hajat di gara-gara mana ieu Pak kos kitu. Akhirna aya di genjreng deui itu menang dosa anu lakukeun. Ieu ge menang semua proses dosa jeung anu lakukeun. Jadi terus jadi lain hanya amal jariah. Ternyata aya dan bun jariah dosa terus ngalir. Saja mana geus paeh. Pendiri nah kayak kemarin penemuan orang sampai awal kiamat sudah tuh awal kiamat ya menjadi tanda-tanda anu besar naik cenanya. Sebaliknya kayak man sana sunnatan hasanatan fa alaihi ajruha wa ajru man amila ila yaumil qiyamah. Sebaliknya dalam orang yang tradisi yang bagus
anu berdasarkan Al-Qur'an, hadis, tapi macam ayat, misalkan muludan. Ya, tapi kan ayat zaman Rasulullah bid'ah, ieu nama judul nama muludan. Tapi isinya kan KBG ngarapkan sih kana Al-Qur'an. Di dalam muludan ayat silaturahim. Silaturahim sangat dianjurkan ke kanjeng Rasul. Silaturahim takulul umur. Silaturahim eta bisa menjangkau umur kanjeng Nabi. Laju di antara man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah. Sahaja orang beriman karena Allah jeung beriman percaya bahwa suatu hari nanti bakal terjadi kiamat, falyasil rahimah, maka bersilaturahimlah. Tuh kan anjuran dalam hulu dan ayat silaturahim. Laju kayak ayat pembacaan suci Al-Qur'an. Atau jelas lah hadis lagi nauhiru buyutakum bi tilawatil Qur'an. Dina Al-Qur'ana atau jelas ayat perintah. Mungkin intinya ayat pengajian atau jelas kalau betul dipandang aku di muslimin dan muslimatin. Perintah-perintah Al-Quran ambil rangkum hadis-hadis yang dirangkum dalam tema muludan. Disebut bid'ah, emang bid'ah, tapi tema ambil aja. Tapi isi nama tetap itu berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah. Nah, orang pertama mengayakan muludan saya tak. Itu ayat. Apa itu kan muhafar? Kajian muhafar mah itu mananya. Nah, eta engke orang pertama anu ngayakin teh ya. Terus eta menang limpahan Pak. Setiap anu ngayakin mudah gunang limpahan nama pahala. Anu mudah dibeunang deui. Mata berarti kuari ieu. Ulah sampekeun urang jeung tradisi goreng. Bising anak cucu urang ikuti kana kelakuan urang. Sedeukeun anu pertama ngalakukeun eta terus dosana. Tapi lamun urang ngalakukeun tradisi anu bagus, diikuti ku anak cucu urang, eta ganjaran terus bakal dialirkeun ka urang. Model misalkan dia misalkan boga TV. Cek anak teh tampil leutiknya merhatikeun cenah aya TV ya. Seolah-olah rumah eta kurang lengkap pas disambung aya TV. Gara-gara atau disajikan TV di orok mah. Model ngerokok belah kita memaklumi ya, tapi kalau jeung pakai gaji mah kenal. Bisa beda. Misal, lamun aya orok, lamun aya budak leutik zaman kuat di tengah rokok eta aneh mah. Lamun ngerokok wajar, lamun cara-cara kurang. Nah, sebenarnya di orok aja disajikan dengan pemandangan kalau hasil. Soalnya cemana, lamun kita mah tegaul. Berasumsi gitu. Nah, terus kan dulu orang pertama kali dong nyian rokok eta saha. Eta terus kan diikuti. Sedangkan pan teu dipake ngaji kabeh, teu dipake kebaikan kabeh, aya dipake nongkrong, aya dipake misi. Ada pakai mikiran hutang bayar dari orang pemacara sedap. Jadi orang ulah sampaikan nyin tradisi anu teenah. Ulah sampaikan tadi cek Allah wala takunu awwala kafirin bih. Omatnya aranjeun ulah ngajadi orang pertama anu percaya kana Al-Qur'an. Karena dosa generasi setelah maneh anu mengikuti ka maneh bakal dilimpahkeun di neraka. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Cek Allah di wala tashtaru umatnya ulah sok ngaganti aranjeun bi ayati kan ayat-ayat kaula anu tercantum dina ieu Taurat, dina Zabur, dina Injil, dina Al-Qur'an ulah masih ngaganti ke sabawaan mah. Allati fi kitabikum anu aya dina kitab-kitab aranjeun nu digarantian binati Muhammadin, terutama sifat Nabi Muhammad ini kukasinan ya pendeta baheula. Kukasinan ulama-ulama baheula bisi kasaingan ku Nabi Muhammad, bisi eleh wibawa ku kanjeng Nabi Muhammad, bisi kasingkirkeun gara-gara hadirna Nabi Muhammad. Sampaikan sifat-sifat anu geus dijelaskeun ku Allah, engke suatu hari bakal aya nu ngaranna Muhammad dengan bahasa Ibrani. Aya disebutna Paraklit, Admirabel ya. Aya mud, aya mad. Eta geus dijelaskeun kita udah jelas. Eta kabeh lamun diartikeun make bahasa Arab Muhammad eta terpuji. Eta dihapusan, bahkan dedegana, rambutna, warna kulit, kabeh jelas lengkap. Bahkan kayak lamun lempang cenah bakal dinaungi ku awan, eta geus jelas. Sehingga ayat pendeta anu jujur harita ketika Nabi Muhammad lewat langsung ka coba musyahadah. Oh iya ada cetakan kitab teh. Di bapak teh. Eta awas kalau dijawab-jawab cenah eta ayat kaula cek Allah anu aya dina kitab-kitab anjeun. Sama nang qola dijawabkeun kana hal rupa mah
atas anu saeutik mah. Mana hal itu saumpama uwa dan yasira maksudna ulah pojokkeun kana perkara saeutik mina dunya. Tina dunia ini gara-gara duit 1 miliar ayat Al-Quran diganti. Kadang-kadang ayat apa yang sudahana diselimpahkan. Gara-gara apa? Dengan imbalan 1 miliar, dengan imbalan mobil Fortuner, dengan imbalan jabatan. Digonta-ganti akhirnya ayat Al-Quran. Ini biasanya pandangan kiai dan kiai. Kan mau ngerti kan orang-orang awam terhadap Al-Quran. Ya kan baheula yang dia tapi ulama-ulama orang nakal. Itu bisa pendidikan. Termasuk alat. Jadi dunianya, itu disebutlah sama nama kolanya dunia banyak. Karena orang-orang sih, coba ya kurang bayangkan. Karena sebulan nak kurang dimiliki atau dunia, ulangan ukur sehektar yang nanti. Sebulan nak be, itu ternyata orang gimana kan itu kalau angkasa, ternyata laksana seperti serpihan debu dibandingkan dengan planet-planet lain. Namun dengan galaksi atau tata surya, absurd mantap dulu gede, bumi magnet mah. Deket dua Pluto katanya roket bukti jasa kurang dimiliki misalnya sebulan nah jadi memiliki kurang baik kan tinggal orang tentang sama dan sekolah abadi itu apa entah kalau terlalu ambisi terhadap dunia mah lempet teman-teman dibandingkan aja akhirat mah kehidupan anu teu aya tungtung abadi nah jangan ulang misalkan buka gelas sihir bae di akhirat mah gagah. Nah sebabnya abadi mau hilang deh. Ada di dunia mah satu mahal gak, tetap banyak tinggal di ujung-ujungnya. Paling ingat ukur 80 tahun lah. Udah naon, maka sebenarnya sama naon kolida. Omatnya ayat Allah lebih kejauhan karena harga besar lebih. Ya ini dunia satu mobil dari dunia magnet. Ayla taktumuha maka miris, namun ayat jelema mengejar-ngejar dia sampai nggak ibadah. Itu semua jauhnya ada mau jauhin kebahagiaan akhirat karena dunia itu seumpama itu terbawa kenal. Ayat taktumuha tegas nama amatnya Allah nyebutkan karena ayat-ayat pula cepat benar kita parage khaufa pawati maka kudunahu ku gara-gara sieun beliau perkara anu diambil kurang aja. Mereka min safalatikum tina orang-orang bodoh aja. Penjelma bodoh habis jadi bodoh. Ya, diganti maunya diubah sudahana maunya bodoh baik. Iya baik. Misalkan dina aliran sesat aya anu mengajarkan bahwa lamun mana kelompok namu kebetulan eta memeh ngobrol. Ya, memeh ngobrol eta si tamu teh bisa pesan pemajikan. Oke, mana kamu namun dia kayak mana pemajikan aja servis. Dengan ayat nama enak sampai ke pengikut tadi loba bahkan meyakini dengan ayat eta bahwa mesti kesalahan. Ayat eta teh la tabir ya, la tanal lebih lo hatta tadi, la tanal lebih lo hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wala tanal lebih lo hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Moal bisa meraih karena tegal bir, moal disebut bir, moal disebut orang anu berbuat baik, lamun can wani ngalimpakeun perkara apa dikira sakumaneh. Cek Allah di Al-Qur'an. Ieu mah disulahkeunna kalau awewe. Lantaran paling dikasih dan sekian banyak kata adalah wanita cuma istri. Lamun dibandingkeun sama motor jeung istri, angka istri lah. Motor bisa beli deui cek urang, istri mah nah lamun daek ngalimpakeun eta cenah maneh menang gelar bir di mata Allah Subhanahu wa taala. Atau mana meyakini ieu? Lantaran di bodoh kudu internet teh ada bodoh bahwa bae aya dalilna teh. Aya Araban oh ceuleuh ge eta yang mahal. Jadi ayat lan tanalu bil hatta tufiku bima tuhibun eta lain kitu surahna ngan diselewekeun ku kelompok-kelompok anu bertanggung jawab demi kepentingan pribadi atau kelompokna. Akhirna coba aja nanti sesat kemarin. Wa iya ya fattaqun cek Allah alanjeun sieun mah hanya puluh kapula ulah kan saja deh khofuni fi dzalika duna wali
Kedua doi kata tidak iya ya ayat takdi dalam taksis. Wa iya ya fatakun hanya kepada kula doang Allah. Aranjeun kudusin. Khofuni tegas nama sayalah anjeun fi dzalika dina masalah nukar-nukar eta teh aya fi dzalika dina masalah nyuputkeun ayat-ayat Allah duna ghairi si ilmu ulah kaslian kaula. Wala talbisul haqqa bil batil. Omat di mananya Allah Bani Israil ulah sok nyampur adukeun al haqqa kana kebenaran. Alladzi unzila alaihi manut para sutru kaula karanjeun bil batil dicampur adukeun jeung perkara batil. Alladzi taftarunahu anu ku anjeun dibuat-buat. Mulai urang pametan nikah sebenarnya pan hak. Perintah Allah ge. Fankihu ma tumalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Bin hadisna tanak kamu taksuru fa inni mukatsirum bikum umam yaumil qiyamah. Eta perintah Allah. Ya. Kunaon urang kali campurkeun jeung batil, mulai tadi teh rendeng-rendeng panamah nikah mah teu kudu diayakeun. Nu penting mah aya we, ngan aya teh kudu ketepok kan. Lantaran wujud mah maya surat kalau dia tauhid. Sesuatu sah katingali, nah jadi kamar sah kan katingali dalam dikorekannya. Tetap bae wujud dan aya. Gara-gara sukukeun ke kamar, pangkat wujudna leungit. Jadi ada bro, atau tetap ada kan, maupun sampai leungit. Jadi syarat nikah itu tetap kudu aya panganten awet. Maksudnya aya eta sah katingali, nah hatina lamun dicakeun maka ratu aya, lain bios gitu. Karena seorang nyurang ya kan. Seorang ngabare mah apa dia kepangguluna. Seorang itu kakinan negara. Bismillah ya tubahan ya bersama bulan. Eta panggul boleh. Iya. Abah di tersebut. Supaya ngomong gitu kamu lagi ngancak dia apa. Udah disamanya ngomongin Campuran ke antara hak dan kebatilan. Sedangkan pan masalah campur itu kan mesti hukuman haram jelas. Karena ikhtilaf atau hajat karena tadi disunahkeun walimah. Kunaon urang dicampur adukeun aja mesti. Padahal kan jelas dalam Al-Qur'an masalah direndeng-rendeng dilarang. Mana wala taqrabu zina, padahal kabehannya maca ketika mukadimahna. Wala taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Dibacakan bukan dulu. Omat cenah ulah. Ulah ngadeukeutan anjeun kana zina, karena zina eta pertama koreng. Jadi deket pege ulah atau apa ngalaksanakeun mah. Jadi deket pege teu beunang, ieu salah paham. Teu beunang beda ke ari ngalaksanakeun mah teuing. Teu ngaji Jabul Jawa mah berarti. Teu paham kana mafhum, aya mafhum mukhalafah, aya mafhum muwafaqah. Anu muwafaqah, anu mukhalafah, anu muwafaqah mah kayak tasawi. Jadi deket bae cek urang teu beunang kalau dicari kalau tinggal ngalaksanakeun atuh ulah. Tapi geus teu kudu rendeng-rendeng ulah. Tadi ya ulah dikit ya. Ilmuannya. Sekarang Mata Quran ya. Baca Quran. Kamu agak di Quran lagi. Oh, bagus setengah. Baca Quran. Bagus. karena spekter mata teman. Jadi kalau ada tes rasanya kurang hajatan atau kan cocok mana bersyukur kalau atas nikmat mana nikmatnya anaknya telah dilakukan baik tadi ada orang terbuka biaya dan hajat lima biaya anugerah dari Allah bersyukur ke Allah punaon kalah berbuat dahsyat misalnya atau musik itu masalah aja syukurlah kepada jadi pikir secara normal baik kurang dua orang misalkan ayah jelema dan dihormati kurang lewat gak punten beri muak duit cek urang mau kemasokan saya tapi muak lebih sopan jadi kalau orang bersyukur atas nikmat mau limahan segala macam sedekahan tapi di dalamnya itu dicampur dengan kebatilan di mana syukurnya ya jadi cara Allah wala talbisul haqqa bil batil umatnya harus mencampur aduk dengan kebenaran aja kebatilan karena kebenaran dan kebatilan memang minyak mau ada hiji. Dan ketika kalau dipaksa ke diri orang nak boleh
awak sorangan. Wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Jeung umat ulah sok nyumput karena kebenaran. Model Naktu Muhammadin, sifat Nabi Muhammad itu berbeda dengan kitab-kitab terdahulu. Jelas, ulah disumput-sumput kemana? Kata macam kadang-kadang gitu. Kadang-kadang dihilangkan lembaran, dihilangkan eta kadang-kadang dibeuleuh, kadang-kadang disumputkeun di tempat yang tersembunyi. Anu apa kesusahan. Jadi sing ieu kana moal Nabi Muhammad Nabi terakhir sing karek saing. Karena sifat hasud eta gara-gara dua urang. Misalkan ayah Ustaz Anya langsung beta culak-culak. Waduh, mau enak ya ayah saingan. Eta kan turunan ketinya eta. Jadi orang-orang yang ada membuka sifat hasud karena biasa baik. Justru orang kudu boga jiwa, ayo kerjasama. Ya, ketika loba ustaz makin loba makin ringan tugas orang. Bikin menuhi tujuan orang. Jadi tujuan lagi bikin masyarakat. Tujuan lagi adalah ngalihkeun kebodohan masyarakat. Ketika ada membantu atau kudu dapat. Ayo kita bekerja sama. Bahu membangun demi kemaslahatan umat. Ya maka bersaing. Tujuan naon ieu dibalik eta? Apakah berkat plastik berem? Jatah mitra kurang. Sama eta mah. Jatah mitra kurang. Bisa kita panggil deui. Lain salah kisahnya sama anak. Batal kalau begitu jadi ini sudah. Kalau dulu orang kecil masih tanya kalau dulu. Allah ulah sok nyebutkeun kana kebenaran wa antum talam sedangkan akhirnya pada lama karena kebenaran tersebut disembunyikan kemana. Doa tadi teh lain teh nyaho kana ayat wa taqulu zina innahu kana fahisatan wa sa'sabila. Dah ulah dibejakeun ya maka masyarakat. Langsung mau enak urang teh haja teu rame. Geus sama sembunyikan bae hanya pada urang bae. Eta urang kitu. Bejakeun geus ayatna. Keur pahit ya pahit, keur manis ya manis. Adapun masyarakat ngaresponna tergantung mana yang lalu menang hidayah ya terima, lalu mana ngebakat berarti ditutup kalau hidayahnya. Yang gerihna ya tanda menang hidayah. Ada yang kata hidup di zaman Nabi Muhammad dua pengikut Abu Jahal. Kalau lagi bawa kan, minta orang bersih kudu ngeri. Lalu disebut anak Abu Jahal aku panol terima. Tapi kelakuan seperti itu. Jangan kayak kata di zaman Nabi mah pasti ngebangkat akan Nabi. Para ulama itu adalah warasatul anbiya. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi. Ketika orang yang ngalawan karena ulama anu ngajak kena kebenaran, berarti orang teh kembangkan kanjeng Nabi. Namun di zaman Nabi, berhubung di zaman ulama orang mah ngabangkan karena ulama. Karena ulama hewa baik, banget baik diajak bu. Kalau mengingat keterangan sorangan deui, naon itu nah hajat tuh musikan apa ya ditanya. Seru. Eta mun zaman Nabi Muhammad, berarti kan Nabi Muhammad ngomong gitu. Ngahijieun ke Abu Jahal berarti. Sakongko. Jadi ulah sok disebutkeun keterangan-keterangan ayat. Ulah sieun kaheuliatan jamaah, ulah sieun kalungitan popularitas. Ngeus saya bae. Kumaha Allah Subhanahu wa taala. Urang mah menyampaikan pokokna mah geus diopebatkeun ka wati Rasulullah tugas kamu menyampaikan. Bandigu ani walau ayatan cekana Nabi. Sampaikan kepada jika ulah walaupun seayat. Nggak udah belum kita hati. Cuma misalkan orang punya hajat, wetan bahasnya ya diatur. Kayak kepada aku pada deh diatur. Saya keterangan lagi memaksakan supaya cocok dengan buka hajat dan bukan aku pantai. Ulah saya apa? Berarti tujuannya sama lain kayak dakwah tapi nya duit mata kuari cipta dakwah teh. Geuning wibawa lagi geuning. Geuning kalau sama ceramah bae langsung masyarakat berangsur ya minta maaf kok. Eta mah nyiar duit. Eta mah teh panggung. Padahal dakwah itu adalah pekerjaan yang mulia. Rasulullah dakwah tadi itu. Mau bekal sorangan atau mengharapkan dunia. Ini itu ada rusak kayak gara-gara oknum-oknum pendakwah anu mengutamakan duit padahal mah udah lain dibandingkan di akhirat atau sama nang fadilah. Mentang terus kan niat ketika dakwah kumaha cara masyarakat supaya ada perubahan ada sedikit. Ieu mah mikirna kumaha supaya masyarakat nagak supaya masyarakatnya terpocok perutna. Kayak mah kaodang deui. Berarti ini dinamakan sepiteng-sepiteng yang baik kan.
Jadi disebutna iya dalam minum sekitar. Cek senari lamun jelema mikireun pitayeun bae maka derajat tanggung jauh tina tai. Dibuka PC-nya Pak. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'an raki'in. Cek Allah wa aqimus sholata. Dirikan ku anjeun as-sholata salat. Wa atuz zakata. Jeung bayar ku anjeun zakat. Nah ieu perintah salat eta ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun kalau diperhatikan ayat-ayat ini saja nage, eta selalu berdampingan jeung bayar zakat. Seolah-olah Allah berfirman, "Hayo salat, ngan anu diterima salat kudu dek zakat." Zakat terbagi dua teh kamari aya zakat mal pikirna aya zakat nafsi. Urang lamun zakat mal diatur emas, lamun mencapai nisab eta urang kudu dikeluarkeun zakatna. Lamun urang tani geus mencapai nisab keluarkeun zakatna. Lamun teu dek zakat eta salatna moal diterima Allah. Lantaran setiap perintah salat selalu disebutkan dengan perintah zakat. Ya, jadi wa aqimus shalah Allah hayo diri pelajaran salat. Wa atuz zakat ulah mau bayar zakat karena eta dina harta teh aya hak orang lain. Ulah dikekehan urang, lamun urang dikekehan mantak jadi mamalah ka diri urang sorangan. Saeutik kalau dipertahanan, oke akibatna urangna kalah bangkrut, urangna kalah lobanya berlimpah pakai berobat penyakit. Jadi kembali kalau masalahnya hilang tuh kadang-kadang kehuruan. Ya, jadi engke anu kena musibah eta aya dua macam, aya musibah yang azab. Lamun eta jelema patuh tunduk ka Allah jeung Rasulna, kahuruan misalnya atau kana setruk, eta ti Allah adalah musibah. Musibah jagat golok, rumah sakit. Tapi lamun mainna jelemana teu daya nurut ka Allah jeung Rasulna, itu menang penyakit bisa kena menang kecelakaan lawan bae eta anu azab itu. Jadi kan ketika introspeksi diri bae anu lebih tahu ada hubungan serangan. Ulama kapan kabatu ngaben polis bae. Batu gering azab da macam itu. Urang begitu jawab kalau kelakuan bae. Jadi kusnuzon bae urang mah eta mah bikin diri pribadi urang masing-masing. Ketika orang kena penyakit atau kena kecelakaan lawan bae pun urangnya berdosa aing. Azab Boleh lebih bantu. Jadi tasawuf eta gitu. Bikin tazkiyah nafsi ngabersihkeun Dosa. ngabersihkeun ieu urang jiwa urang, hate urang. Ieu mah ngaji tasawuf bertahun-tahun kunaon cukup jadi geus ka batu. Haram, doraka haram. Ari nu opat menuju ka maneh sorangan. Jadi tasawuf bikin introspeksi diri lain batur. Maksudnya lamun kelakuan golek teh ayo beli batu dong aing mah can bisa ibadah dengan batu mah bisa. Jadi ka batu satu husnudon, ari ka urang mah suudon. Kita dibalikeun Akhirnya dia kurang memang dia tetap nah diberi ke urang bapak mah di azab ku Allah. Ya, tapi gua. Kami mau tahu kuliah. Warka'u ma'ar raki'in, rukulah anjeun beserta orang-orang anu ruku. Ibasna warka'u maksudna salatlah anjeun beserta orang-orang anu salat. Pan disebutna warka'u ieu ngaranna anu dina ilmu balaghah min babi tasmiyah min babi tasmiyatil kul bismil juz'ihi min babi tasmiyatil kul bismi juz'ihi termasuk kana bab ngaranan keseluruhan wujudna anu maksud makan salat warkang eta salat tapi dia anu dipake ngaran rukun doang karena dina salat rukuan kan warkang harus salat lah anjeun ma'rufin jeung orang-orang ruku panggil Allah nyebut kena warkang lain wasjudu ma'as sajidin gitu atau wa tadalu tidak maaf ya misalkan mu'tadin tapi itu ruku. Nah, ini ayat rahasia. Jadi firman Allah kurang diteliti dengan seksama, eta mukjizat nu aku bisa kafir kudu lain. Jadi selalu ada kandungan makna di dalamnya. Eta maksudna makna disebut adalah ruku, lain sujud, lain tidak. Tapi ruku dipilih karena orang-orang yang bikin kosong sholat benar. Bila ajaran kitabnya kosong.
cuma lukuan beda, makin luku. Mirip itu sholat Kanjeng Nabi sebelum Isra wal Mi'raj. Jadi ketika Nabi mulai diangkat jadi Nabi jeung Rasul ketika usia 40 tahun sampai karena Isra wal Mi'raj tanggal berapa Isra Mi'raj? Tanggal 27 Rajab. Tas dimulai diangkat jadi Nabi ketika usia 40 tahun sampai ke tanggal 27 Rajab ketika Isra wal Mi'raj kita Kanjeng Nabi sholat. Ngan sholatnya beda jeung kuari, teu aya kuari. Mirip dengan sholatnya Yahudi ketika mereka melaksanakan ajaran-ajaran mereka kekeh terhadap syariat-syariat terdahulu. Itu dari kuat. Nah, jadi seolah-olah di dia teh Allah merintah ke orang-orang Bani Israel supaya melaksanakan sholat seperti sholat Nabi Muhammad. Ma'al musallin Muhammadin tu ashabi maksudnya kan Nabi Muhammad jeung para sahabatna. Jadi ngomong-ngomong warkang ma'arakin lalu disimpulkan makurang bahasana. Cek Allah kira sallu salata zatar ruku'i itu jama'atan. Sallu salata zatar ruku'i jama'atan. Jadi bahasa warkang ma'arakin eta aya tanda-tanda di sini lamun kurang dikaji. Ayat sen perintah Allah supaya laksanakan sholat ayat kuan bari segala pakai mukron tasnya apa jamaah kan warkam tuh ayat wajib jamaah ma'rokin ya indikasi tanda-tanda sen di Allah bahwa ayo sholat tapi sholat nanti anu ayat kuan anu dibawa bukan Nabi Muhammad ketika Isra wal Mi'raj mulai ayat kuan eta kan Nabi sholatnya sakwih nanti sampai Mi'raj nyata pas sholat duhur kan subuh mantap lantaran belum jelas kaifiat sholat subuh lantaran karena kan dijelaskan deui terus kumaha akhirnya sholat subuh mah henteu geura tak pas mulai duhur eta aya rukuan beratna bari make sikat jamaah ieu sarua tanda-tanda teh Allah seolah-olah mintahan sholat teh berjamaah ya mentak berjamaah eta hukum dari ikhtilaf para ulama aya pendapat bahwa eta teh lah fardu ain. Pokona mah fardu teh bagi keseluruhan individu. Wajib. Kudu berjamaah. Aya nu ngomong fardu kifayah, penting salebur eta ya perwakilan. Mungkin bisa kan kurang. Aya nu ngomongkeun lebih keras nih. Berjamaah eta adalah nomor penting sah salat. Jadi kalau berjamaah sah salat. Kalau menurut pendapat eta coba sok kurang kan namun berjamaah. Ngan anu muktamarnya eta adalah sunnah muakkad. Sunnah muakkad kan sunnah eta kelakuan Rasul muakkad dipikirkeun hampir wajib. Cukup sunnah muakkad, sunnah biasa, sunnah muakkad. Eta berjamaah. Mentak urang sahih ge kudu dipaksakeun. Nah sebabna lantaran eta perintah ti Allah ka Rasul ieu mere padilah-padilah ka urang. Cekang Nabi salatul jamaah afdalu min salatul fardhi bisab'in wa isrina darajatan. Salat berjamaah eta jauh lebih utama daripada salat serangan baik sampai ke beda data mencapai 27 derajat. Calengkahna ka masjid. Makin jauh ke masjid makin bagus. Karena setiap langkah eta dihampura dosa. Setiap langkah eta diangkat derajat. Mentak sunnah ketika ke masjid mah berangkat berjamaah muter ngajar jauh. Lalu balikin mah ngajar alternatif yang terdekat. Pas naik belakang mengirim jauh, mentak makin jauh tempat sholat ibadah, eta makin bagus. Mentak sunnah urang teh lamun ingin imah udah jauh di masjid. Sunnah eta. Jadi ulang selawat baheula mah eta urang imah jauh di masjidnya. Cuma tanah lagi di masjid doang. Benar. Jangan lagi. Pasti di mana? Ayo nang harum yang masjid. Ngajak ke muter jadi mana? Di mana? Jadi bahasanya itu simpel ngomong mah. Warka'u ma'rukin. Salatlah seperti salat Nabi Muhammad anu aya rukuan setelah pulang ke Isra Mi'raj bari segala jamaah artinya ayo salat bari berjamaah. Ya karena urang teh lain ukur hablum minallah yang diajarkan tapi hablum minanas. Di mana kesempatan orang hablum minanas? Model biasa berjamaah. Lain orang hablum minanas eta campur gaul dina kagorengan eta mah lain hablum minanas sama. Hablum minanar.
Misalkan contohnya main gaplek, main Habibinanas. Jadi Habibinanas itu perkumpulan masyarakat, tapi di dalam itu ada kebaikan, saling mengingatkan, saling mengajarkan. Akhirnya ketika berpisah dengan perkumpulan itu tambah iman, tambah motivasi ibadah. Kita kan Habibinanas. Jadi untuk setiap perkumpulan itu Habibinanas. Namun perkumpulan lagi keonaran atau ingin dosa-dosa itu mah habus syaiton, habus syaiton. Itu mengarahkan hubungan dengan para setan. Jadi Habibinanas kan diantaranya adalah berjamaah. Jadi dalam 5 waktu itu orang diberi kesempatan bertemu. Anda tadi orang pan sibuk dengan aktivitas masing-masing. Anu ieu dan itu teh saya ketemu secara setengah jam. Atau pas dalam waktu sholat orang berkumpul. Atau muru dan nas wallahu a'lam bishawab. Pas poinnya. Wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bising tunduh pare. Oh, ada